Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lempangkeun wasta abdi Alia Karmilanda di dieu abdi bakal ngadongengkeun carita fabel anu judulna Merak Nu Sombong. Di hiji leuweung aya manuk merak anu kacida endahna. Bulu buntutna panjang, warna-warni, ngagurilap lamun kakenaan cahaya panon poe. Kusabab kitu, anjeunna jadi sombong. Kasatos sejen, merak ngahudang buntutna. Tingali burung kuring, endah pisan moal aya nu bisa nglawan kuring. Satos sejen siga rusa jeung pipit ngarasa kaganggu, tapi aranjeunna cicing bae. Kahiji poe usum halodo datang, cai jeung katuang hese di teangan. Sadaya sato silih bantu neangan cai, pikeun babarengan. Rusa, merak, hayu urang silih bantu neangan cai. Lamun babarengan pasti bakal leuwih gampang. Merak nu sombong. Ah, kuring mah moal hayang, aranjeun sadayana henteu salevel jeung kuring. Rusa jeung satos sejen tetap silih bantu neangan cai, sedangkeun merak sorangan kusabab buntutna nu panjang jeung berat. Anjeunna jadi hese ngapung jeung hese meunang inuman. Tungtungna anjeunna kacapean sarta lapar. Akhirna merak sadar tuluy datang ka batur. Merak sedih. Hampunten dulur-dulur kuring geus salah, geus sombong jeung henteu daek silih bantu. Pipit. Moal nanaon merak anu penting ayeuna urang babarengan deui ulah aya nu sombong. Ti harita merak henteu sombong deui, anjeunna jadi leuwih hade jeung daek silih bantu ka satos sejen. Hatur nuhun, hampunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.